Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila amratan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadrati abai wa ummati wa dhurriyyati ikhwani minan nabiyyin mursalin wa likulli ashabi kulli ajmain wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumil Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan musannif fi hadzal kitab wa masyayikhina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ayo orang naib ar-rahimi anu masih nikmat ageun di alam akhirat atau di akhirat. Wala ngadawu sa Syekh al-Imam jantan imam al-alim jantan anu alim anu pinter al-alamatu anu kacida pinterna al-awhadu anu tunggal di masana tunggal di masana teh nyata anu nyata aya lawanana dina kailmuanana. Abul Abbasi nyata Abul Abbas Syihabuddin Yawaddin anu jadi bintangna dunia sareng agama atau anu janten meteorna dunia sareng agama. Ahmadu nyata Ahmad Ibnu Ahmad anu janten putrana Ahmad. Syihabuddin nyata Syihabuddin Ibni Hamzata Ar-Ramli nyata Ibnu Hamzah Ar-Ramli Al-Ansari anu bangsa Ansor. Asy-Syafi'i anu bangsa Syafi'i madhabna Imam Syafi'i. Sako mudah-mudahan nyiraman atau masihan sa Allahu Allah tarahu kana makomna anjeuna sobi barrahmati kalawan rahmat anu seueur atau kalawan kucuran rahmat. Waridwani sareng karidhoan waskana sareng mugi nempatkeun saha Allahu ka anjeuna fasihal janani kana jembarna surga. Innahu sanyana Allah ala makana perkara anu yasyau ngarsakeun sa Allah eta qadirun anu kawasa wa bi ibadihi sareng kana hambana Allah eta latifun anu maha lembut atau anu maha welas khabirun tur anu maha waspada atau anu terang kana jero-jerona perkara atau kana batin-batina perkara. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmani. Bismillah teh ngarupakeun aya khilafiyah tina masalah bismillah. Aya kalana bismillah disebat sebagian tina ayat Al-Qur'an. Aya oge menyebutkeun bahwa bismillah teh bagian tina surah-surah anu sejen sareng khilafiyah anu sejenna. Kapayana bakal dibahas bahwa bismillah teh ngarupakeun salah satu bentuk zikir atau nanti salah satu bentuk doa orang nalika ngalakukeun atau ngamulai sesuatu anu dibalin atau ngandung unsur kamuliaan dina eta padamelan. Ar-Rahmani tadi dihartosan Ar-Rahmani anu masihan nikmat alif di alam dunia maksudna Allah Subhanahu wa taala teh masihan nikmat ageng di alam dunia. Maksudna teh Allah nalika di alam dunia masihan rahmat, masihan nikmat atau rahmat teh henteu mandang kasaha-saha wae tapi sagala rupa eta tos kabagian rahmat, kabagian rezeki sareng sajabina ti Allah Subhanahu wa taala. Bade Islam, bade kafir, bade jalmi termasuk hewan sadayana eta bakal kenging nikmat, kenging rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Kemudian rahmat nu aya di alam dunia teh eta minimal pisan atau sakedik pisan dibanding rahmat nu aya engke di akhirat. Walaupun Ar-Rahim di manaan anu masihan nikmat alif di akhirat eta maksudna teh pemberian nikmat ngan saukur pikeun golongan-golongan muslimin atau mukminin wungkul. Sementara jalma-jalma kafir eta henteu kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala.
namun rahmat Allah anu sifatna tadi disebutkan di alam dunia anu nilaina sakedik salaresna mah tapi eta teh nyakup kana sagala rupi hal. Bahkan salah satu keterangan disebutkan bahwa ngangkat hiji hewan supaya sukuna henteu nincak nu jadi anakna eta termasuk tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pamidina keterangan sanes disebutkan bahwa nya setiap makhluk-makhluk nu aya di alam dunia gegeremetan atanapi makhluk-makhluk nu aya di alam dunia di luhureun bumi bahkan di hanapeun taneuh eta sadayana bakal kakenaan ku nikmat Allah Subhanahu wa taala. Qala ngadawuh sa Syekh al-Imam al-Alim al-Allamah al-Had Abdul Abbas ngadawuh guru urang sadayana nyaeta al-Imam al-Alim seorang imam anu memang ahli anu al-Allamah pinter pisan dina kailmuanana al-Auhad al-Abbas Abdul Abbas nyaeta Abdul Abbas Syihabuddin Yawaddin anu jadi bintang atanapi meteorna dunia sareng agama Ahmad bin Ahmad Syihabuddin Ibni Hamzah Ar-Ramli. Sakallahu sarahu mudah-mudahan makamna dipasihan di luberan rahmat ku Allah Subhanahu wa taala sareng ditempatkeun di surga anu luas. Innahu ala ma yasha'u qadir wa bi ibadihi latifun khabir. Dan ieu syarah sitinal masalah teh karangan Ar-Ramli. Ar-Ramli teh nya Asy-Syafi'i tadi disebutkan mazhabnya eta mazhab Syafi'i. Kemudian anjeunna dilahirkan sekitar tahun 850 sekian. Tahun 850 sekian mungkin tepat tersebut sareng Imam Suyuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ari sadaya puji eta lillahi kagungan Allah Rabbil alamin anu mangeranan sadaya alam. Ari sadaya puji eta memang kagungan Allah Rabbil alamin. Maksudna sadaya puji ieu teh ngaliputan macam-macam puji anu dimana pujian-pujian teh secara umum lamun dikalkulasikeun aya 4 pembagian. Kahiji mujina Allah ka Allah, kemudian mujina Allah ka makhluk atawa mujina makhluk ka Allah atawa muji makhluk kepada makhluk. Sakumaha biasana orang muji ka babaturan atanapi muji ka kolot atau muji ka budak eta termasuk pujian makhluk ka makhluk. Atau orang nalika ngadua biasana memang disunahkeun pikeun muji pikeun sana atanapi muji ka Allah Subhanahu wa taala. Nalika orang ngadua kemudian muji alhamdulillahilladzi naon semisal eta termasuk mujina makhluk ka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian aya pujian Allah ka makhluk nyata pujian Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masalah di antaranya nyata masalah akhlak Rasulullah anu kacida mulyana. Akhlak Rasulullah anu kacida mulyana teh diibaratkeun ku Siti Aisyah ketika ditaros ku sahabat nu sanes kumaha akhlakna Rasulullah. Saurna akhlakna Rasulullah teh nyata Al-Qur'an. Kemudian sebagian imam nafsiran maksadna akhlak Rasulullah ciga Al-Qur'an teh memang perilaku Rasulullah SAW teh plak we sareng Al-Qur'an. Bahkan lamun ningal tina intisari Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an teh secara makna atau kandungan begitu luar biasa, maka sifat-sifat nu aya di Rasulullah, akhlak-akhlak nu aya di Rasul pun eta memang sangat luar biasa. Lamun orang berbicara tentang Rasulullah bahwa anu pangkasepna maka Rasulullah eta merupakan makhluk anu pangkasepna. Orang berbicara pangsampurnana maka Rasulullah eta ngarupakeun makhluk anu pangsampurnana. Anu panglembut-lembutna disebutkeun bahwa kafna Rasulullah eta ngarupakeun ciga sutra, ciga nanti nya ciga sutra saking lembutna. Jadi anu panglembut-lembutnya nya aya di Rasulullah. Kemudian lamun orang berbicara pangkuat-kuatna nya aya eta di Rasulullah SAW. Dina waktu perang Khandaq pamit lepat Rasulullah sababaraha dinten tetuang kemudian ngaganjel patuangan anak ku batu sakumaha terus sering diungkapkeun. Kemudian dina kondisi sakitu laparna anjeunna para sahabat mendakan batu anu ageung sehingga eta batu teh teu tiasa dikali teu tiasa nanti dicoplokeun tina galian Khandaq ku para sahabat. Tapi begitu Rasulullah turun tangan digeduk ku palu atau napi ku martil langsung belah eta batu teh. Eta nandakeun salah satu pertanda bahwa Rasulullah teh
nyata nu pangkuat-kuatna atau panghebat-hebatna di antara makhluk nu aya. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu kemudian ari sadaya rahmat wassalamu sareng kasalamatan eta ala asyrafil mursalina mugi tetep ka pangmulia-muliana rasul anu diutus. Wassalatu sareng rahmat wassalamu sareng kasalamatan rahmatna Allah nya. Rahmatna Allah mudah-mudahan eta didugikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng doa kasalamatan. Ala asyrafil mursalin nyaeta pangmulia-muliana rasul anu diutus. Kulantaran Rasulullah SAW teh ngarupakeun utusan anu pangmulia-muliana sareng utusan anu terakhir ulul azmi, termasuk golongan ulul azmi, termasuk rasul, termasuk anbiya. Kemudian di antara rasul sareng anbiya oge Nabi Muhammad eta ngarupakeun pangmulia-muliana di antawis rasul, anbiya sareng makhluk nu sanesna. Bahkan lamun ningal sabaraha keterangan disebutkan bahwa Rasulullah teh awal mulanya nyata nur Muhammad, cahaya Muhammad. Laula kalama khalaqtul aflaq. Walaupun menurut sebagian eta hadis, walaupun hadisna eta teu patos kiat, tapi seueur emang imam-imam komentar bahwa maknana memang teu salah, memang maknana teu lopat. Wa ala alihi sareng ka kulawargina Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi sareng ka sahabat-sahabatna Kanjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan eta rahmat jeung kasalamatan teh mudah-mudahan didugikeun ka kulawargina Kanjeng Nabi Muhammad. Dina makom hamdun, dina makom pujian eta ngalebetkeun termasuk keluarga Nabi Muhammad teh nyaeta ahlu Nabi Muhammad, ahlu taqwa. Jami-jami anu takwa, jami-jami anu saroleh dina makam sana atau dina tempat nalika muji. Tapi nalika tempat doa atau makom doa jika waktu ngarangge awal-awal maka menurut sebagian nya termasuk nu dianggap keluarga Kanjeng Nabi teh nyata orang-orang anu maksiat nu biasa maksiat jiga urang gitu. Kulantaran nya memang orang leuwih ngabutuhkeun rahmat atau napi maghfirah di Allah Subhanahu wa taala. Ya mun sebagian jama-jama anu sok maksiat oge eta termasuk keluarga ti antawis keluargana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sahbi sareng sahabatna, para sahabat masadna nyata jama-jama anu bertemu jeung Rasulullah, kemudian anjeunna dina kondisi iman, kemudian bermuasyarah sareng Rasulullah kalawan muasyarah anu menurut sebagian muasyarahna kudu panjang, menurut sebagiannya dicukup kira-kira bisa bermuasyarah atau napi babarengan sareng Rasulullah. Bahkan pameta lepat aya nu nyebutkeun atau nyebatkeun bahwa nya sahabat nu penting bertemu kantos bertemu sareng Rasulullah dina kondisi iman. Tantosna ieu bakal ngecualikeun sapertos Abi Jahal, Abi Lahab sareng orang-orang anu memang teu iman dina waktos aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du anapun dina sabadana basmalah hamdalah kemudian nusanes-sanesna fahada ta'likun ieu teh ngarupakeun taklek atau nabi ngarupakeun syarah kadang dibahasakeun taklekan alal muqaddimati kana muqaddimah al ma'rufati anu dikenal bisitina kalawan 60 naonana masalah atau as-sittina masalah. Jadi itu ngarupakeun syarah tina kitab Sittinal Masalah. Kemudian eta Sittinal Masalah teh li Syekh kagungan Syekh Al Imam anu janten imam al alim anu pinter Abil Abbas nyaeta Abil Abbas Ahmad Az-Zahidi nyaeta Ahmad Az-Zahid seorang anu zahid anu zuhud tagammadallahu birahmatih mudah-mudahan Allah ngaliputan anjeunna ku rahmatna. Yahul alfadhoha anu mana eta ta'lik teh bisa ngudar atau ngajelaskeun lafad-lafadna Sittinal Masalah. Kemudian wayutammimu nyampurnakeun eta ta'likan teh mafadaha kana faidahna Sittinal Masalah. Wasalu jeung nyungkeun sakuring Allah ka Allah min fadlihi tina karuniana Allah jazila anu agung ayan fa'a kana yen masihan manfaat sa Allah bi kalawan ieu kitab kalawan ieu ta'likan atau ieu syarah teh wa huwa barina Allah eta hasbi anu nyukupan
abdi wa ni'mal wakil sareng sasaesaena saal wakilu anu janten wakil anu janten wawakil Allah ari Allah. Qala ngadawuh sa musannif rahimahullahu taala, mudah-mudahan Allah ngarahmatan anjeunna. Bismillahirrahmanirrahim. Kana dawuh bismillahirrahmanirrahim. Disebutkeun dina sabaraha katerangan segala sesuatu anu ngandung unsur kasayan atau kemuliaan nalika teh dimulai ku bismillahirrahmanirrahim maka eta nilaina akto atanapi kurang barokahna. Kemudian aya oge keterangan menyebutkeun ketika sesuatu teh dimulai ku hamdalah alhamdulillahirabbil alamin maka eta ge dianggap sebagai akto atawa kurang barokahna. Bahkan aya keterangan salah saeueusna dina kitab Nahjut Taisir anu ngarupakeun syarah tina nazam tafsir ilmu tafsir karangan Syekh Zamzami eta disebutkeun bahwa aya di hadis anu nyebutkeun bahwa segala sesuatu anu henteu dimulai ku zikrullah zikir ka Allah maka akto. Makana sebagian musannif kadang aya nu ngan saukur ngan basmalahan ngumpul kemudian teu dihamdalahan atanapi ku zikir atau pujian-pujian anu sanesna. Bada'a ngamulai saha musannif bil basmalati ku basmalah iktidaan kulantaran nuturkeun atawa anut bil kitabi kana kitab al-azizi anu agung wa amalan jeung kulantaran ngamalkeun bi qouli sallallahu alaihi wasallam kana dawuhna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullu amrin nyata dawuh kullu amrin. Kullu amrin ari segala sesuatu dibalin anu ngabogaan tingkah layub dawa anu henteu dimulai fihi dina kulli amrin bismillahirrahmanirrahim kalawan bismillahirrahmanirrahim bahwa maka ari eta kullu amrin teh akto atawa kurang kaberkahanana. Nu maksud berkah teh nyaeta ziyadah fil khair atanapi tambah-tambah dina kasayanana. Rawa ngariatkeun hukana eta hadis teh sa Abu Daud wa mana dibalin kemudian ari makna dibalin ai halin tegasna anu ngabogaan tingkah wa sya'nin jeung tingkah atawa kalakuan. Paminingal di tengahna qauluhu ai halin wa sya'nin nyata amrin syarifin yuhtamu bihi syar'an. Maksudna segala sesuatu anu ngabogaan balin ngabogaan tingkah teh nyata perkara-perkara anu agung anu diperhatikeun ku syariat atau diperhatikeun munggu pandangan syariat. Sementara wa itlaqu al-balu fil lughah alal qalbi yuqalu fulanun lam yakhtur bi balik ay qalbi. Kemudian maksadna qaluhu yuhtamu syar'an maksadna sesuatu anu ngandung ngagaduhan kemuliaan tanapi dibalin teh nyata anu memang dianggap penting ku syariat. Maksadna penting teh nyata ihtimamu syari' bihi nuntutna syariat kana ngalaksanakeun eta perkara. Nah tuntutan teh secara wajib atau sunnah atawa sakira-kira henteu haram atawa henteu aya unsur kamakruhan di lebetna. Wala dzikran mahdon kemudian memang sanes zikir murni sehingga anu zikir murni eta henteu teu disunahkeun pikeun maca bismillah. Tina ungkapan bismillah eta ngarupakeun kasunahan pikeun hal-hal anu ngabogaan dibalin atanapi unsur kasayan maka dikaluarkeun hal-hal anu teu ngandung unsur keagungan atanapi termasuk muhaqqarat kalabsin na'ali seperti ngangge senal atau wakansil bait atanapi sasapu wal qiyam wal qu'ud atanapi ngadeg atanapi calik atau ngangkat nu bareurat ngangkat meja atau nu kumaha siga nu kararitu semacam nu kitu eta teh disebut di amrin dibalin. Jadi orang teu sunnah maca bismillah nalika ngangkat barang anu berat atau nalika make sendal atau make nanti sasapu kemudian pas diuk pas nangtung walaupun orang biasa eta bismillahnya eta termasuk hal-hal anu teu disunahkeun maca bismillah. Tetapi salam satecan salam eta henteu disunahkeun pikeun maca
maca bismillah sateacana kelantaran eta termasuk zikrun mahdun alias dzikir anu murni. Wa mana akto, kemudian dari mana nama akto eta nakisul barokati anu kurang keberkahanana. Maksud barokah teh nyata aziyadah fil khair atanapi tambah-tambah dina kahadian. Atanapi menurut bahasa manya barokah teh tambah ya, pokokna barokah nya nambahan. Umurna barokah berarti umurna bertambah. Tapi menurut istilah mah namina barokah teh nyata subutul khair al ilahi fi syai'. Tetepna kahadian-kahadian anu timbul ti Allah fi syai'i dina sesuatu. Lamun urang boga sesuatu maka kahadian-kahadian anu timbul ti Allah dina eta perkara maka bisa dikategorikeun barokah. Nya barangna lamun urang make baju kemudian bajuna dipake dina kahadian eta termasuk baju anu barokah. Lamun dina katuangan kemudian tina eta katuangan dihasilkeun tanaga, dihasilkeun bisa ngahasilkan kuat pikeun berpikir, kemudian eta digunakeun kana kahadian, maka eta termasuk makanan-makanan atau tuangan anu barokah. Lamun akto fahuwa naqisul barokah, maka keberkahanana kurang. Mungkin lamun ningal sirri na tanapi rahasiana bismillahirrahmanirrahim teh memang ieu luar biasa pisan. Sebagian bismillah ngarupakeun ayat tina Fatihah. Imam Syafi'i berpendapat bahwa bismillahirrahmanirrahim teh ngarupakeun ayat tina surat Al-Fatihah. Kemudian bismillah nu sajena nu aya dina surat-surat sanes eta al-khilafiyah yang menyebutkeun memang bagian tina surat eta. Kemudian aya oge nu nyebatkeun bagian tina Al-Qur'an tapi sanes bagian tina surat. Berarti nya Quran mah Quran tapi ngan saukur seolah-olah ciga fasil atau napi pamisah gitu. Tapi termasuk bagian tina Al-Qur'an. Lamun ningal dina keterangan salah saya pamita lapat dina kitab namanya Iqna, dina kitab Iqna syarah takrib disebutkan bahwa intisari tina basmalah Allah teh kan nurunkeun suhuf nu diturunkeun ka Nabi Musa, suhuf anu diturunkeun ka Nabi Ibrahim sareng anu diturunkeun ka Nabi Hud eta jumlahna aya 100 suhuf katambihan kitab anu 4 Taurat, Zabur, Injil sareng Al-Qur'an. Tah sadayana teh kitab-kitab nu aya teh kacakup dina kitab Al-Qur'an. Jadi suhuf anu dilungsurkeun ka Nabi Musa sadaacan ayana kitab Taurat atapi nabi-nabi nu sejen eta kacakup termasuk Zabur, Injil, Taurat eta kacakup dina Al-Qur'an. Kemudian Al-Qur'an nu jumlahna 114 juga 116 suratnya eta sadayana kacakup dina Fatihah. Jadi maknana faidah eta napi kandungan Al-Qur'an anu mana Qur'an nyakup kitab-kitab nu sanes eta kacakup dina Al-Fatihah. Matakna wajar pami Fatihah eta disebut umul kitab. Saterasna sebagian Fatihah anu ngarupakeun intisari tina Al-Qur'an sareng suhuf sareng kitab-kitab nu sanesna eta kacakup dina bismillahirrahmanirrahim. Makana wajar timbul atanapi aya hadis menyebutkeun siga tadi segala sesuatu anu gaduh nilai kasayan atanapi dianggap penting ku syariat maka eta disunnahkeun pikeun maca bismillah sadaacana. Hada ari ieu perkara teh tabayanun penjelasan bayanuma penjelasan perkara labudda anu teu meunang henteu minhu tina ma atau ieu teh ngarupakeun penjelasan anu kedah dibahas. Aima tegasna perkara la yusagna anu teu dianggap cukup naon an ma'rifatihi tina mengetahui eta perkara. Minal furudi nyata tina pirang-pirang kafaruduan. Jam'u fardin ari furud eta ngarupakeun jamakna lafaz fardun wa huwa jeung ari fardun wal wajibu sareng lafaz wajib eta mutaradifani anu muradif anu bersinonim. Illa kecuali fil haji dina pembahasan haji atau dina bab haji. Lainal fardhu maka fardu haji atau fardu ka farduan fi dina haji eta bi makna rukni ngandung makna rukun. Wa amal wajibu anapun ari anu wajib fahuwa maka ari wajib eta ma perkara ada anu ngalianan naon ma al fardhu kana fardu.
wasunnatu jeung wasunnata jeung sunnah. Jadi aya sabaraha perbedaan. Fardu teh lamun dina haji mah eta bimakna rukun haji berarti fardu haji. Fardu haji berarti rukun haji. Kemudian aya nu sanesna. Lamun fardu sareng wajib teh dina bab-bab nu sanes mah nya muradif eta keneh. Walam makanat yang sama-sama kabuktian al-furudu pirang-pirang kafarduan eta qad tutlaku terkadang dibahasakeun atau diucapkeun non furud fi kutubil fikhi dina pirang-pirang kitab fikih alal arkani kana pirang-pirang rukun duna syuruti lain kana pirang-pirang syarat asyara maka ngisyarahan sal musannif ila dafi iradati dzalika kana nolak eta pamaksudan biqolihi kudauhan musannif al-wajibah rupana lafaz al-wajibah ala madhabil imamin tepan madhabna imam asy-Syafi'i nyata imam Syafi'i rahimahullah alaih. Wa huwa ari imam Syafi'i teh eta al-imam al-'azhamu anu agung al-mujtahid seorang mujtahidna mujtahid mutlak. Abu Abdullah nyata Abu Abdullah Muhammad bin Idris nyata Muhammad bin Idris. Jadi Imam Syafi'i itu seorang mujtahid mutlak anu dilahirkan tahun 150 Hijriah ngantunkeun dina tahun 204. Ieu teh pameta lepat teu patos tebih sareng Ahmad bin Hambal. Jadi Ahmad bin Hambal berguru ka Imam Syafi'i nya perbedaanna mungkin sekitar 15 atau sampai 17 tahun. Biasa ditinggal dina buku sejarah bahwa Ahmad bin Hambal teh pameta lepat kelahiranna sekitar tahun 160 sekian 67 duka 65. Jantan benten sareng Imam Syafi'i nya sekitar belasan tahun lah ya. Tapi Ahmad bin Hambal eta berguru ka Imam Syafi'i anu nya madhab dina madhab qadimna Imam Syafi'i tangtos kulantaran Ahmad bin Hambal ayana di Irak. Salah sawiasna anu berbarengan sareng Ahmad bin Hambal teh nya kurun nyata Abu Thawr Abu Thawr sareng nu sanes-sanesna. Imam Syafi'i di Mekah kemudian gaduh guru, kemudian belajar syair-syair Arab ke Bani Hudel, lepat ke Bani Hudel, kemudian dina usia 7 tahun anjeunna tos hafal Quran. Walaupun ayeuna pamininga dina acara TV dina usia 6 tahun atau 5 tahun lebih eta tos hafal Quran. Tapi hafalan kahartos ku abdi pribadi, hafalan Imam Syafi'i sareng hafalan nya hafid-hafid cilik ayeuna nya tangtos benten. Imam Syafi'i hafal Al-Qur'an kulantaran memang lahir di ditu nya paham sareng Al-Qur'an. Bahkan usia 5 tahun hafal Quran eta aslina teu aneh-aneh teuing. Pamininga dina hasyiahna ieu sitin masalah mah disabatkeun zaman Abi Hanifah duka Imam Malik aya nu hafal Quran dina usia sekitar 4 tahun. 4 tahun terus hafal Al-Qur'an. Nu gabentenkeun antara nu hafal Quran usia 5 tahun 6 tahun sementara Imam Syafi'i hafal 7 tahun teh nya ari Imam Syafi'i sabadana hafal 7 tahun teh dina usia 15 tahun. Dina usia 15 tahun berarti kelas 3 SMP lah mun di urang eta tos diizinan pikeun berfatwa jadi seorang mufti. Mun urang ayeuna nya 7 tahun hafal Quran, 6 tahun hafal Quran, ke 15 tahun teh sanes jadi mufti tapi Al-Qur'an nu hilap deui biasana kitu. Wa yatalaqqa ma Rasulillah wa yaltaqi sareng anjeunna bertemu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Abdi Manaf. Imam Syafi'i teh tepung atau nabi bertemu sareng Rasulullah di akina nyaeta Abdi Manaf. Kulantaran Nabi Imam Syafi'i teh putrana Abbas, putrana Utsman, putra Syafi', putra Sa'id, kemudian putra Ubaid, Abdi Yazid, Ibni Hisham, kemudian Ibni Hashim, kemudian Ibnul Muttalib, Ibnu Abdi Manaf bin Abdi Manaf. Jadi tepang nasama Rasulullah di Abdi Manaf. Qala ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi ari neangan ilmu teh eta fardhatun
ay mafruḍatun tegasna anu difardukeun diwajibkeun ala kulli muslimin ka setiap muslim wa muslimatin jeung muslim istri. Aroda ngamaksud saha Kanjeng Nabi bil ilmi ku ilmu al mu'arrafi anu dima'rifatkeun bil alif wal lam ku alif lam nyata ilmal amali ilmu anu keur amal atau keur diamalkeun alladzi anu huwa masyhurul wujub anu masyhur wajibna alal muslimin ka jalma muslim la ghairu sanes anu sejena. Maksud ilmu anu diwajibkeun teh ka setiap muslim lalaki jeung muslim istri teh nyata memang ilmu-ilmu anu keur diamalkeun atau napi dibutuhkeun zaman ayeuna atau waktu ayeuna. Lamun urang ayeuna tos balik kemudian dituntut pikeun wudu kemudian ngalakukeun salat, makanya ilmu eta nu diwajibkeun pikeun diteangan wajib dina waktu ayeuna. Lamun urang rek puasa maka wajib. Lamun orang keur menghadapi bulan Ramadan maka orang kudu apal syarat rukun puasa kemudian perkara-perkara anu ngabatalkeun kana puasa. Tapi lamun orang ilmu haji atau ilmu zakat tatanen semisal sementara orang haji teu acan atawa can menghadapi waktu haji atau napi orang memang teu boga sawah maka ilmu neangan pikeun ilmu haji jeung ilmu tatanen eta teu acan wajib. Lamun orang boga kemudian rek praktek bikin haji atau orang rek praktek ngaluarkeun zakat tatanen maka orang wajib neangan ilmu eta. Termasuk ilmu dagang jual beli kemudian ijarah nya sewa kemudian kirot marobati atau napi nu sejen-sejena siga garap sawah muzaraah atau mukhabarah eta kudu faham. Lamun urang rek ngalakukeun eta maka urang kudu faham ilmu. Termasuk ilmu hal, ilmu anu memang dibutuhkeun ayeuna, dikudukeun ayeuna. Tiasa ditinggal dina ta'lim muta'allim, ilmu teh pamit telepat dina ta'lim muta'allim, ilmu kabagi dua, ilmu hal jeung ilmu ghair hal atau ilmu ma'al. Ilmu nu dibutuhkeun ayeuna jeung ilmu anu teu dibutuhkeun ayeuna atawa dibutuhkeun dina masa datang. Ilmu anu wajib teh nyata termasuk ilmu anu kedah di pilarian ku urang anu wajib ayeuna teh nyata ilmu nu dibutuhkeun keur ayeuna. Lamun urang butuh salat nya kudu salat geus kewajiban salat nya wajib urang neangan ilmu salat. Lamun urang adus kemudian rek ibadah maka urang kudu apal tata cara mandi besar atau tata cara pikeun ngalungkeun hadas janabah. Wa fi iradil musannifi jeung dina ngamaksudna musannif kalam Ibnu Abbasin kana dawuhna Ibnu Abbas ba'dal hadits dina sabadana hadits isyaratun eta aya isyarah ila dalika kana eta pamaksadan. Waqala sareng adaus al Fudail bin Iyad fi ma'nahu dina manana hadis kullu talabul ilmi teh saur Iyad bin Fudail bin Iyad nyata kullu amalin kana alaika fardhan wa talabu ilmihi alaika fardun. Setiap amal anu fardu pikeun anjeun maka neangan ilmu oge jadi fardu. Lamun urang wajib salat maka neangan ilmu salat wajib. Lamun urang geus wajib zakat maka neangan ilmu nu berhubungan jeung zakat eta sifatna wajib. Eta saur Fudail bin Iyad. Wa ma lam yakun al amalu bihi alaika fardhan falaisa talabu ilmihi alaika biwajibin. Kemudian lamun amalna can wajib atau henteu wajib pikeun anjeun maka neangan ilmuna oge henteu wajib pikeun anjeun. Nya sapertos sadilahnya. Lamun urang jauh keneh ka haji maka neangan ilmu haji can wajib pikeun urang. Wa qala sareng ngadaus Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ngadaus Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma salah satu antara tokoh-tokoh sahabat anu luar biasa. Kafa kamin ilmiddin, kafa kan nyukupan ka anjeun min ilmiddin teu ilmu agama, ai syariat tegasna syariah, naon anta arifayan apa asa anjeun makana perkara la yasauka anu teu ngajembaran atau nyukupan ka anjeun naon jahluhu bodona eta perkara. Jadi cukup pikeun anjeun teh dina ilmu-ilmu syariat nyaeta sesuatu anu sakira-kira teu cukup pikeun
teu dipika apa ku anjeun. Jadi hal-hal sifatna zahir ai ma la buddalaka min ma'rifatihi. Maksudnya orang cukup apal kana ilmu agama anu memang dibutuhkeun fi iqamati mafruḍatid din dina ngajalankeun kafarduan agama. Jadi hal anu sifatna fardu eta nu kudu diteangan ku urang. Anu sifatna wajib fardu teh fardu keur urang kemudian dina waktu nu ayeuna. Wa yafi fi dzalika ma'rifatu ahkamiha, kemudian cukup dina mengetahui ilmu teh nyata ma'rifatu ahkamiha, mengetahui hukum-hukumna syariat al-zahirati anu zahir. Jadi hal-hal sifatna zahir anu umum diketahui atau nabi hal-hal anu sifatna nampak eta anu wajib diteangan ku urang. Wala yajibu jeung teu wajib naon ma'rifatu daqaiqiha, orang teu sampai kewajiban neangan ilmu sampai lembut-lembutna ilmu atau hal-hal anu sifatna jero di jero-jero. Fal zahir maksudna zahir teh nu kumaha? Fal zahir maka ari amun zahir teh eta nahu ta'allumi kalimat syahadati, seperti belajar dua kalimat syahadat. Wa fahmi maknahuma, kemudian maham kana maknana dua syahadat. Bihai tu yajizimu kusa kira-kira mantep non i'tiqaduhu i'tiqadna atau keyakinan seseorang bidzalika kana eta syahadat. Jadi orang cukup memahami hal-hal nu sifatna zahir, ilmu-ilmu nu sifatna zahir seperti belajar dua kalimat syahadat, memahami dua kalimat syahadat, kemudian paham kana maksudna, sakira-kira orang bisa ngayakinkeun bahwa eusina syahadat teh memang bener dina kanyataanna. Lamun contoh hal-hal sifatna zahir kemudian daqaiq, terlepat dina kitab dicontohkeun bahwa tanah nuh atau babatukan dina waktu salat eta kan menurut qaul asoh eta dianggap ngabatalkeun kana salat. Nah, hal-hal nu sifatna daqaiq atau hal nu sifatna lembut kitu eta sanes termasuk hal-hal nu wajib diketahui ku urang. Sanes wajib, walaupun masalah nanti masalah dehem, masalah ngahing-hing ceurik dina waktu sholat, kemudian masalah batu, masalah nukara itu sejenisna, menurut qaul soheh mah kebalikan qaul asoh eta henteu sampai ngabatalkeun kana sholat. Biasa ditinggal dina hasyiahna ieu kitab ge pas pembahasanna bahwa menurut muqabil asoh eta siga ceurik kitu kan ngabatalkeun tah ceurik kemudian batuk anu sampai ngaluarkeun dua huruf tina eta batuk jeung ceurik atawa seuri atawa batuk jeung sajabana eta henteu sampai ngabatalkeun kana salat. Walau antaklidin sanajan fahamna teh eta berdasarkan tina taklid atau nuturkeun batur, nuturkeun seorang ulama atau nuturkeun seorang anu memang paham dina maksudna. Wa ta'allum wajibatit thaharati, kemudian contoh ilmu-ilmu nu zahir teh nyaeta belajar kana thaharah anu sifatna wajib atau wajib-wajib dina thaharah dina susuci. Kumaha urang carana wudu, kemudian syaratna wudu kumaha, farduna wudu kumaha, kemudian ngabatalkeun wudu kumaha. Washolati, kemudian sholat, wajib-wajib sholat eta kudu difaham naon ngabatalkeun sholat, kemudian naon syarat-syaratna sholat termasuk rukun-rukunna sholat eta hal-hal nu kudu difaham, nu kudu dipelajari ku urang. Jadi wayahna anu kapungkurna memang can diajar jajan syarat rukun, kemudian kafarduan jeung sajabana dina thaharah atau dina sholat, maka eta nu kudu difahami heula ya. Sapertos pangaosan ibu-ibu khususna nyaeta aslina mah nu kedah dipayunkeun teh nyaeta pembahasan salat, urang kumaha cara wudu anu bener, kumaha pabatalan wudu anu sakuduna dihindari ku urang, lamun dina salatna kumaha cara salat, dina oratna atau dina rukukna rukun bener kumaha anu batal, nah kumaha eta nu kudu difaham pertama kali.
walaupun pembahasan akhlak, pembahasan sanes-sanesna sami penting, tapi ieu nu nangtukeun anu wajib justru anu nangtukeun kana keabsahan salat urang. Lamun orang salat terus-terusan kemudian wuduna teu dibenahi, kemudian wuduna masih salah keneh, nya tetep pikeun ditarima ku Allah da syarat rukunna ge teu sampurna. Tong boro anu syarat rukunna teu sampurna, anu sampurna syarat rukunna oge cantang tu eta bisa diterima kemudian ngasilkeun pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi cantang terus. Matakna hal anu kitu teh memang butuh pisan diperhatuskeun ku urang, khususna nyalah mungkin biasa pangaosan buah minggonan atau napi sasihan eta kudu dipahami. Jadi antawis namanya saur makolah sah. Jadi di antawis duka kasombongan, duka kabodohan. Ketika seseorang beranjak usiana beranjak dewasa atau ngolotan, kemudian anjeuna sadar butuh kana ilmu agama, tapi anjeuna hoream memulai ti nol, hayang langsung we ngilu ngaji kitab gitunya, atau hoream ikro, hoream diajar Quran alif batasa hoream gitu, eta termasuk kana kabodohan, duka kasombongan. Ieu lamun urang teu bisa mah sanajan tos wisan eta napi nanteh kumisna geus barodas oge, ai ikrona can bener mah nya mending tina ikro we saha. Jadi Fatihah, kewajiban Fatihah bener dina bacaan Fatihah itu sangat berpengaruh dina keabsahan salat. Imam Syafi'i dina Fatihah kan Fatihah termasuk syarat rukun salat anu teu tiasa diterjemahkeun ku bahasa Indonesia nya. Walaupun Abi Hanifah mah aya menyebutkan bahwa tiasa diterjemah ku bahasa Persia, tapi ditolak ku saneh. Jadi lamun Fatihah teu bener, bacaan teu bener, maka nya salat oge jadi teu bener. Kulantaran termasuk rukun tina salat teh nyaeta Fatihah. Lamun Fatihah teu sah, maka nya teu sah salat oge. Siga jelema salat kemudian teu aya rukuan atau teu aya i'tidalan atau teu aya sujudan, maka nya teu sah salat. Kecuali lamun hilap kemudian aya di panambal-panambalna dina waktu atau rakaat berikutnya. Termasuk anu sifatna ilmu zahirah anu wajib diketahui ku urang teh nyaeta wa ta'allumus shaumi, belajar masalah puasa. Wa ta'allumus shaumi, belajar masalah puasa, bi ayya alama gambarana yen apa saha jalma anna waqtahu kana waktuna puasa eta minal fajri ti waktu fajar, kaluarna fajar shodiq sanes fajar kadzib. Ti mulai waktu subuh atau ti mulai kaluarna fajar shodiq ila ghurubi syamsi nepi ka surupna panon poe. Jeung Imam Syafi'i ngedahkeun dina waktu puasa kieu nyaeta tajdidun niyah, maksudna nganiatan dina waktu wengi. Nganiatan dina waktu wengi teh sing penting nya nganiatan satacan waktu subuh. Kulantaran biasa aya niat mah aslinya mah ngabarengkeun sesuatu, sesuatu jeung migawena eta niat. Jika salat nya dina pas takbiratul ihram, kemudian dina wudu nya pas diantarana pas ngawurkeun cai kana wajah, atawa dina pagawean-pagawean sejenna rata-rata niat memang dibarengkeun jeung migawena. Tapi dina masalah puasa ieu teu biasa, jadi niat orang dibarengkeun jeung pas puasa. Jadi niat sabada adzan subuh atawa adzan subuh ngong orang karek we niat puasa eta termasuk anu salah dina niat. Jadi niat teh dina puasa mah nya kudu satacan waktu subuh. Nah dina waktu sahur atau amanna mah urang mungkin niat puasa dina waktu taraweh, sabada taraweh biasa dituntun ku imamna pikeun nganiatan puasa. Walaupun niatna mah tetep dina hate nya. Dah mulai sebagian ari yang saukur sahur mah bari teu diniatan puasa eta teu cukup, walaupun aya nu nyebatkeun nya cukup wae ku sahur da eta oge bisa ngawakilan kana niat puasa. Wa anna wajiba jeung sanyana wajib fihi dina shaum teh eta niatun niat wal imsaku jeung nahan diri anil muftirati tina perkara-perkara anu ngabatalkeun. Contoh perkara-perkara batalkeun teh min aklin nyaeta tina barang tuang, wajimain yang berhubungan badan, wa nahwihi sareng nu sanesna.
Wa anna dzalika jeung hal eta teh eta yastamiru berlangsung atau terus berlangsung ila ru'yatil hilali dugika katingalina hilal di bulan Syawal. Jadi kewajiban puasa teh lamun waktu harianana tina waktu fajar shodiq ada ti waktu adzan subuh sampai ka surupna panon poe. Tapi lamun dipepetkeun kana adzan subuh ieu teh repot oge nya kulantaran rata-rata adzan subuh mah memang di langkungan sekitar 2 atau 3 menit 2 menit lapan. Di langkungan 2 atau 3 menit sehingga lamun orang adzan masih keneh barang tuang teh eta bisa-bisa 2 menit sadaacana eta tos waktu subuh ya. Jadi bisa batal puasana kudu dikodoan. Jadi nu aman malah sabada imsak memang orang teu barang tuang nanaon deui cukup pikeun gosok gigi ya kan. Kemudian nahan dimulai imsak atau sabaraha menit lah sabada imsak atau sabaraha menit sabada adzan subuh eta orang tos teu barang tuang nanaon. Kemudian kewajiban puasa diantara wajib diketahui ku urang teh nyata mulai di awal Ramadan, awal hilal Ramadan nya sampai katingali hilal bulan Syawal. Kemudian penetapan hilal bulan Syawal yang bakal ditetapkan ku pemerintahnya secara umum mah anapun secara pribadi lamun aya jalmi ningali hilal eta nya biasa pikeun manehna mah lamun tos ningali hilal bulan Syawal misal tapi batur teu percaya maka bisa manehna mah muka puasa dina eta poe. Tapi secara umum secara keputusan menyeluruhnya ya kudu aya saksi kemudian dilaporkan ke pemerintah kemudian disahkeun ku pemerintah dina masalah hilal. Makanya pas saya nama pander langkung difahami ke masyarakat biasanya tararusuhan model takbiran nya tapi ngantosan heula pengumuman ti pemerintah dan memutuskeun Idul Fitri jeung teu nya pemerintah dengan kalawan saksi aya saksi. Ila ru'yatil hilali aw tamamil iddati atawa sampurnana hitungan bulan Ramadan sampurnana 30 dinten. Ya sabadana 30 dinten mah teu aya saum 30 hiji dinten eta teu aya nya pasti 30 dinten mah eta masukna kana lebaran atau Idul Fitri. Wa ta'allumu wajibati ma lazimahu minaz zakat kemudian anu wajib diketahui teh nyata kewajiban-kewajiban anu berhubungan jeung zakat. Wa ta'allumu kaifiyatil haji kemudian belajar tata cara haji, tata cara manasik nalika orang atau nalika aya jalma maksud pikeun nunaikeun haji maka kudu faham ulah nepi ka hajina eta bisa batal atau aya pabatalan haji anu ngaruksak kana hajina tur teu disadari nya. Eta komo aya ongkos di Indonesia kan mahal kemudian di situ ternyata hajina teu sah eta jadi lemah pisan. Jeung kudu hukumna nalika urang rek ngalakukan haji apal kana kaifiyah atau tata cara manasik anu bener minimal anu ngesahkeun gitu kana hajina teh. Keun lah pasunatan mah gitu. Ai kira-kira nanti sanggup atau kira-kira nanti apal mah minimal wajib-wajibna haji, rukun-rukun haji eta difahami sehingga orang hajina tiasa sah. Eta termasuk ilmu anu kedah diketahui. Idza azama ala fi'lihi nalika seseorang bermaksud ngalakukeun haji. Gambaran dina haji teh nyata bi aya alama manehna apal arkanahu kana rukun-rukun haji wa wajibatihi jeung wajib-wajib haji. Wa in sodafa wa daqiqatu kemudian ayeuna contoh anu ilmu anu sifatna daqiqah anu jero atau anu lembut anu teu wajib diketahui anu sanes fardu ain. Nahu ma lau asmaro nakhlun au kurmun marrataini fi amin wahidin min annahu la tudammu ihdahuma ilal ukhra fi nisabi zakat. Contoh anu daqiqah teh nyata lamun aya tanggal korma atau tanggal anggur 2 kali berbuah dina hiji taun min annahu la tudammu ihdahuma ilal ukhra fi nisabi zakat. Eta teh henteu dikumpulkeun salah sahijina kanu sejen dina nisab zakat. Jadi lamun
nya sakali berbuah sakali dipanen nya dikaluarkeun zakatna kemudian ke panen deui nya dikaluarkeun zakatna. Eta termasuk anu dakikoh. Contoh anu dakikoh teh nya lamun tadi mah masalah tanah nu ataupun masalah batuk dina salat ngabatalkeun atawa henteu. Waqala sareng adaus salah ulama pirang-pirang ulama rahimahullahu taala man shalla jahilan bi kaifatil wudu wa sholati lam tasihha sholatuhu. Lamun aya seorang teu apal kana tata cara wudu kemudian teu apal kana tata cara salat maka salatna teu sah. Walaupun rajin jamaah kemudian teu pernah tinggalin ya, salatna teu pernah bolong tapi kaifiah wuduna teu bener salatna loba pabatalan anu dirumpak maka salatna teu sah. Ieu teh penting pisan pikeun urang apal kana tata cara wudu, apal kana tata cara salat. Kumaha aurat dina salat supaya henteu kabuka kemudian hal-hal nu mata kabatalkeun kana salat eta nanti difahami ku urang ulah nepi ka dilakukeun. Wa fi nushatin kemudian aya dina sebagian naskah teh ibadatuhu nyata ibadahna henteu salat. Ibadahna henteu sah. Lamun urang memang teu apal kana kaifiyah, teu apal kana runtutan, teu apal kana kewajiban syarat rukun jeung ngabatalkeunana. Wa in sadafa sanajan manehna ngepasan bener ai wafaqo tegasna ngepasan saha jalma aswihata kana kaabsahan kasahan fi madina salat jeung wudu. Ai fil wudu tegasna dina wudu was sholati jeung salat. Li fawati syartihima kulantaran leungitna syarat wudu jeung salat. Li analin makulantaran sanyana apal bila ibadati kana ibadah eta min wuduin nyata tina wudu was sholatin jeung salat panahwi ma jeung sajabana eta syartun jadi syarat fi sihati hadina sahna salat. Jadi lamun aya jelema salat atau lamun aya jelema wudu jeung salat ai wudu tata cara wudu jeung tata cara salat eta tos bener tapi manehna teu apal syarat salat kumaha atawa teu apal bener jeung salahna kan ngan ngepasan gitu. Wuduna teh bener tapi ngepasan hukum pasker bener atau salat teh bener tapi ngan saukur ngepasan bener. Hakikatna manehna teu apal manehna teh sah atawa teu salatna. Wuduna duka bener duka henteu ngan kabeneran waktu harita wudu jeung salatna bener. Tah nu kitu ibadah wudu jeung salatna tetep dikategorikeun teu sah. Kulantaran apal kana ibadah atau tata cara ibadah wudu atau salat diantarana eta ngarupakeun syarat. Lamun ngan saukur kabeneran eta teu dianggap bener. Wa in sadaqa sanajan bener gitu. Sarua asina mah jeung nu apal gitu. Kan manehna mah asina mah teu apal, maka tetep wudu jeung salatna teu apal. Terus ieu hal anu kudu diperhatikan pisan ku urang nya. Dina syarat rukun wudu. Jadi wudu teu asal-asalan ngabanyur-banyurkeun cai kana beungeut atau kana leungeun urang teu kitu. Tapi memang kudu apal kana syarat rukun bahkan kana pabatalan wudu jeung salat eta kudu paham. Padahal lamun di nanti di madrasah yang di saluran madrasah eta sok dihafalkeun model rukun salat, kemudian pabatalan salat, syarat-syarat salat eta memang dihafalkeun. Syarat wudu, rukun wudu, kemudian pembatalan wudu eta dihafalkeun. Syarat adus, kemudian hal-hal ngawajibkeun kana adus, hal-hal matak ngawajibkeun kana adus, kemudian fardu adus eta hal-hal matak ngabatalkeun atawa ngakibatkeun teu sah dina adus eta memang difahami kemudian dihafalkeun di madrasah-madrasah. Tantos ibu-ibu anu teu kantos ka madrasah atawa bapak-bapak teu kantos ka madrasah tetep ieu janten kakedahan kangge difahami ku urang kumaha wae carana nya naosna ka mana wae tapi nu ieu mah sifatna zahir ieu memang kedah difahami ku urang kedah diketahui ku urang gitu. Ulah nepi ka salah ulah nepi ka ibadah urang mang tahun-tahun gitu nya rasaan bener kemudian rasaan khusyuk tapi ternyata syarat rukunna teu sah urang nyaman ku ibadah padahal orang tak apa karena ilmu ibadah ulah nepi ka kitu. Kelantarannya ieu pendapat ulama nyatakan bahwa jalma-jalma anu ibadahna salah bahkan ibadahna bener tapi ngan saukur ngepasan tak apa karena ilmuna eta tetep teu sah dina ibadahna. Ieu hal anu kedah diperhatikan pisan.
Kalau bahasa enak pada cakuan segitu, mudah-mudahan yang manfaatnya. Allah alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ya? Siap.